kararasi ieu. Moal meunang-meunang ari kieu carana mah, Ji. Sasebut kuat euy. Tuh, baju aing geuning, Ji. Anjing, kita ti kotak tinggal enak kitu. Ieu mah kudu dikumaha heula ieu mah yeuh. Daripada aing sataranya, Ji. Aduh. Aing make kotak sagala deh. Kalian hayang goblok teuing. Ini meledak ieu bauna ge anjing sia. Meledak, meledak lah. Mantap pisan pokokna mah. Aing arek piknik ieu mah. Huh, cakep lah. Mantap lah. Anjir teh aus aing teh lah. Ih, anjir teh. Teh Rio rasa non ieu. Gula bata. Mantap anjir, udara tiis ieu mah piknik teh. Semua gagal. Dah. Edan ieu. Teh Rio emang edan lah pokokna mah aing suka ieu piknik teh. Anjir, ieu piknik bebeakan ya aing. Cakep. Ya. Dah, anjir teh. Anjing, enak pisan ieu mah anjing es krim cair. Eh, euy, sakalinya Saya ke mana tuh? Aing tuh udah ka musibahan tuh. Musibah kumaha meni kukurudukan sia mah jiga bagong. Aing teh udah ka musibahan, Ji. Musibah naon sih teh sing jelas di. Tuh aing ge Ieu lah gerak. Eh, tarik kalebak heula, Ji. Aduh. Piknik lah jeung aing baturan aing aing sorangan ieu hayu eh. Kita pokok aing ningali. Piknik lah jeung aing goblok eh dagoan aing milu. Ah, goblok diajakan piknik ka kabur atuh aing milu aing baturan di dieu. Udah nu burung. Jarjet. Dagoan goblok eh. Eh, dagoan aing goblok. Aing. Oh, jalan teh tuh. Goblok, ayo urang piknik eh. Meledak anjing. Kemana gerak? Duh, Ji, menang musibah, Ji. Ayo musibah musibah ayo urang piknik goblok mimit. Aduh, yang ke mana guys? Ke mana? Meledak pokoknya mah, Ji. Eh, meledak. Eh, saya kunaon geura? Eh. Kunaon geura? Kunaon kehed? Teh kunaon atuh geura? Aduh, Ji, aduh, Ji, ini ngaledak ieu Ji. Naon eta teh? Tai kotak ayam. Hei, lain eta kan sia. Duh, Ji, pahang, Ji, pas geus sia, Ji. Eta ngeunah goblok aidaan, sia pelulukan seres saeutik dicerok. Mending ngaledak kitu deh teh sia. Amis eta teh digurih teh ah bukan nyaho sia mah irungna tetap pertaian mah. Aduh, meledak pokokna mah. Lain masa ku meledak-meledak ku sia teh saguan eta teh. Teh kunaon geura make aya dikotokan apa itu kitu ngaran aing. Dari tanah teh kieu. Oh, Aing teh teh main game, Ji. aing di mana teh? Main game itu, main game. Teu bacilor, bacilor. Oh, Ininya di saungan nih. naon? Aing teh gogoleran, Ji, sambil main game teh. Oh, Aing aing paeh teh herona teh, Ji. Sambil melengit di kotak itu. wah parah anjing eta hayam modal teh padu we goblok. Ya eta, Ji. Oh, jelema geus siapkeun WC. Teu we WC ieu sehari. Nyaduk we eta pagawean teh goblok we. Soalnya teh meledak Ji. Meledak. Keran eta aing eta ah. Eta sampaikeun lah gitu lah. Ah, piknik ya, aing piknik. Potongan, Ji. Oh, ah. Terus jangan ribut. Ayo. Iya, bala deh, salah teh tuh, nama teh singso ya karena teh jigana teh. Pakai lengan mah anjing, metang lagi. teh deui hayang nyaduk sagala deui yang tai teh anjing. Anjing teu meunang di jadwal ya deui yang tai teh. Oh, sia. Ka imah jauh di ieu aduh. Kawahangan lumayan, 110 menit pak bodoh teh. Ya. Bener Pak. Sama naon kena keresek, Dik. Oh, Teh Rio saya deui aing keur piknik tadi. Mana anjing teh Rio mah hayang ngalak kalapa aing nya. Ieu Teh Rio aya di gunung hese. Tuh ceng kalapa mah Ji jadi kumanya jadi kena tenggorokan teh tiis. Mang aya? Aya Ji bisa naik Ji. Ayo, bae sia we naik lah. Ya Ji, aing naik lagi. Berarti mah piknik heula yuk. Ayo atuh. Mah enak kalapa dah Ji. Jauh anjing kudu kali itu mah. Eta Ji minta kalapa teh kalau kana teh amus Ji, bukan teh Mang Dadeng. Dadeng. Wah, si Dadeng deui wae aing. Oh Ji, aya urusan aing Ji. Wah, siap. Eh wang anu teh di belakang. Mana sih teh nu eta? Eh, kedeng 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 kedeng. Aing ada goan lah. Dagoan di hanap. Eh, aing video ya sanggup. Di hanap Ji, di ditu Ji, be Adi ya. Sama yang di doang we goblok. Ih, sanggup ah aing di we kata goan aing si si non emang Dadeng ke koe bejaan. Oh, kontrol. Dikondusifkeun lah ke koe Oh, kontrol wilayah seketepatna. Oh, ke dikondusifkeun. Wayana we. Gerak dua mangar mah kadeek. Anjing teh tas kieu we ngabaturan aing teh anjing. Aing we nu si teh nya kalapana leuhur di. Lah tapi lumayan lah habis seger ka tenggorokan aing. Jangan anjing geus keluar mah ieu juara teh cadut. Tampolen dia. Mantap pisan juara ieu. Kok make ayo mah. Ieu mah juara teh di blender kecek-kecek. Mantap. Ieu teu biasana modal teh rada anu apa naonnya. Teu biasana ieu anjing modal. Euy. Mantap. Mantap sekali modal ah. Ah. Nikmatna surga dunia teh ieu. Aduh. Kawahangan. Beri lodom. Mantap. Betul tapi kukurukan wae aduh. Jalan balik gimana nih goblok. Pokokna mah saya jarjit aing bejakeun ka Mang Dadeng. Aing geus beribu-ribu kali ku Mang Dadeng ditenggeulan. Oe ayeuna mah aing ek miha ka Mang Dadeng. Pokokna mah aing ku aing. Moal dibiarkan si Jarjit nyolong ka Mang Dadeng. Aing teh sayang ka Mang Dadeng. Mana ada Mang Dadeng? Nah itu euy, ini juga tongo, baju beureum. Woi. Dadeng. Mang. Oi. Mang. Eh bonge sih kan sia mah, gorowan teh. Mang. Naon sih kan barawakan ieu teh. Korosnya ada we. Lain itu kalapa yang nyolong. Tidak. Biasa. Ah, Hanya heula gerak. Dan ke masa ke mager deuleu itu kalapa aya nu nyolong si Jarjit. Eta nu ti kulon anu deket sawah Mang Edim. Ah, ya paling jaduk. Eh asli Mang, enam orang berpihak pokokna mah geus seribu kali aing diubrak-abrik ku Mang Dadeng teh geus sanggeuk pokokna mah aing teh. Kali-kali dia mau ngabohong. Heuh moal aing mah moal kali-kali deui Mang, bener asli lagi itu aing nu nyolong kalapa. Awaknya cakap. Ulah sok cak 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 lah bisi timpa ku aing dadana lah. Ayo sabarkeun enak mah lah. Eh, Mana bos? Gae heuh gae udah gue ka ditu urang mau mamilu atuh dah hampura. Asli Mang tuh si Jajit kan naik dia geus nurunkeun tilu ciki. Asli Mang. Wah. Mun ngabohong ku aing teh budak disek-sek kalau yang deungna ku aing anjing ah. Mana jauh dia tuh kurubukan laka cikeruk selam anjing Sukabumi Ciputat aduh ribu pisan anjing. Sekali deui kan budak ku aing ya. Ka imahna ku aing ditaekeun ek bapana rek indungna ngangkat ku aing disek-sek. Wah. Woi. Woi. Kalapa aing sia heuy. Dadeng. Salam polisi Mang Dadeng.